Mak, punten pada tumaros, Mak. Oh, mangga Jang, menawi bade naroskeun saha? Oh, kieu Mak, abi teh name di damel puguh abi teh ieu bade nagihan ieu teh. Yeuh, dina ieu nama ieu teh namina teh Mak Uun. Oh, Mak Uun mah bumina tuh paling ditu tuh. Oh, paling ditu, Mak. Oh, puguh abi teh bingung ieu teh Mak, abi teh bade nagihan tapi teu terang jamina ieu teh. Oh, aya Mak Uun paling ditu bumina, Mak. Muhun ari bumi Mak Uun atuh paling ditu kahalangan dua bumi mah. Tadi dinya sok aya barudak, ngawe naroskeun di dinya nya. Oh, atuh Mak, atuh pami bumina paling ditu abi ka ditu atuh abi nya. Ang, punten. Mangga, mangga. Mak Uun, iya tuh, Aceh nu emak di ditu payu 300.000, ya artosna ya. Ih, duka. Mama sanes Mak Uun, abi mah Sapitri. Mak, nah mah jadi Sapitri. Nah, lu biasa lagi mama dipanggil lagi Mak Uun, Mak Rabig. Los-los jadi Sapitri, ya nu emak ya duit ya. Ih, ari Mak Uun.